kau bang? Di lubung tetanggamu serang asrama sih dengan enteng panggobrahman. Mang Jaya balik merasin hansa dengan mikasih nasamari sayas nyambung jubina hayang bing. Ada karangan kibiksa. Ayinan incak bagian kau 48. Komite lepat para mitra harita temang kamin bade ka ieu aki pancuh maksan sareng tujuan bade ieu nyebakeun deui para mitra kanggo caos nu bade disebakeun teh Ali Rohman para wargi mangga urang teraskeun hanca dongeng mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun atuh mudah-mudahan para wargi sadaya acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahman. Urang cokot gancangna harita kira-kira tengah poe. Mang Kamin geus tepi kana dijungjung datang ka imah Aki Pancuh kalayan lancar teu aya halangan naon-naon. Kabeneran Aki Pancuh aya di imahna sarta suwung teu aya tamu. Bage ajang Kamin meni lawas teu datang-datang. Kumaha cageul? Aki Pancuh ngabagiakeun paroman marah mai bangun bungah naker. Solongkrong Mang Kamin munjungan bari ngajawab hormat naker. Aya berkaki abdi teh jag-jaga ieu mah teu kirang naon-naon sawangsuna aki sareng nini kumaha daramang? Cageul jang aya berkaki oge pek diuk kayana. Mang Aki hatur nuhun. Mang Kamin diuk dina samak ditepas Aki Pancuh ngaleos ka jero. Rek nyadiakeun cai enteh keur nyuguhan Mang Kamin. Tekung cilila geus sabalik deui geus diuk bari nuna cai enteh sateko. Nginum euya jang jameureun hanya angujang teh. Kaya nu sakieu panasna madag galieur leneng. Aki ge nu cicing bayeung yang gede. Cik Aki Pancuh bari nyician gelas. Atuh nuhun kidal leres abdi teh cape sareng hanaang ieu teh. Kumaha maksud ujang ayeuna aya naon bangun lusuh ieu teh? Leres kieu abdi teh aya peryogi ka aki margi ieu teh gaduh hiji masalah nu kalintang matak bingungna. Lalampahan abdi teh ngalakonan hirup di dunya kanyahoan Rusia ku pamajikan. Sedeng ayeuna parantos dugi kana mangsana seba ka ieu nu bari dibadantengkeun teh. Jawab Mang Kamin satalabasna teu loba ngobrol nu lain-lain. Ari Aki Pancuh ungut-ungutan ngarti kana maksudna Mang Kamin. Nah, mangke kudu bingung-bingung mun awewe rewel mah sebakeun we sakalian ngalah lepe. Sebab mun madak jadi pikiran daya gunana. Ulah ki butuh keneh ku pamajikan teh. Ari anya kumaha aya keneh dawan teu? Aya dua deui ki nanging Mang Kamin cekedat nyaritana. Nanging kumaha nyanyi ganu asa-asa tu? Mun ujang hayang beungar ulah loba halangan bikeun mah anyak nu aya keneh. Naon susahna? Aki Pancuh siga nu mah panas sangkan Mang Kamin terus-terusan nyebakeun nu jadi anak.
bikin ukiran harta banaku siluman. Ah, moa kia nak abdi moa dibikin aja nama. Oh, jadi maksud ujang kumaha ayonya? Iya, we kia ribenghar tetap hayang dunia di dunia betah kene. Harta banak ulah kurang, tapi abdi mung nyebakin anak jeung pamajikan. Kitu deui nu sejen malah hayang bebas tina hutang abdi teh hayang ulah aya nu nagih. Kitu kah yang abdi nu saleresna? Ge jang. Aki mah jadi teu ngadi ye teh ujang teh. Betah kene hirup di dunia cing jawab bisa didengar jelas. Katenan abdi mah betah atawa teu sangka atawa naon teh? Oh, hi hayang kene hirup kitu. Ari mere caos nyambungnya dawa teu jamu. Teu sanggem kitu bosen teh ya sebakeunana. Ari harta banyak tetap hayang loba beunghar ulang-ulangan kitu. Halos kitu teu lepat ka sauran deki. Jawab Mang Kamin atuh ngahuleng aki pancu. Ngarti kana pamadegan Mang Kamin anu ngadak-ngadak robah jalir janji penyumponan kasangupan ti heula. Beurat kitu mah jang susah mikiranana. Sabab ujang geus jalir janji penyumponan kasangupan nu baheula. Ari untung tetap hayang, ari modal mau ngaluarkeun. Nah kudu kumaha atuh? Nah, sadaya-daya nyangakeun eta mah kumaha aki. Kumaha carana rupinan urang kuninga sarta langkung ngartos kana hal ieu. Tanya ngakeun ka aki. Ih. Lain teu langkung ka aki, aki mah moal bisa ngarengsekeun ujang mah anu boga janggi mah. Ujang nu boga urusan, ujang kudu tanggung jawab sorangan. Moal bisa aja urus ku aki. Aki mah darma tukang lantaran aku. Mun kada kumaha tuh, Mang Kamin nanya deui sasat membeulekeun ka aki pancu. Da puguh manehna geus taak teu bisa mikir. Lain masalah keun ka aki tapi ujang ulu miu mikiran. Mun kumaha tuh? Hih. Ujang mah teu puguh kieu adunya perkara ujang aki teu bisa nangtukeun sabab sagalupa gumandung kana kagak ibanya jama. Aina mah yeuh urang ka balong deui. Mun di dinya aya lauk ku ujang kudu diala sanda kudu dipasak sakumaha biasana kudu didahar nepi ka beak ku ujang. Yeuh tuturkeun. Ulah loba tanya. Aki pancuh nangtung ngajak init ka balong. Anu aneh nu geus maranti sok dialaan laukna ku numunjung. Teh heula ki abdi bade tumaros rupi lauk teh teu aya kedah. Laukna teu aya teh kedah kumaha abdi? Naon kudu dipilampa? Mang Kamin kalah tumanya. Para mitra sadaya bari tetep diuk kalayan tenang. Lamun eueuh lauk ka baksa ujang kudu balik. Sanda moal bisa balik ujang kudu pindah ka alam siluman poe ieu pisan kudu init. Mawi alim gigituan teh lah. Hayang tetep di alam manusia. Ih, nah bet ngomong wae atuh. Yeuh ayeuna mah. Barina geura. Urang ka balong. Nang atuh, Mang Kamin kapaksa nurut daek teu daek lantaran aki pancuh molotot. Nuhartina keur ambak Mang Kamin teu wani ngalawan deui bral arimit ka tukang rek muru balong teh. Tuh geuning tuh kabeneran, lauk aya keneh jangna. Sigeura dewa hiji terus bikeun ka sini ni sina diasakan. Ke ujang kudu didahar ku ujang siga nu geus-geus sabab eta teh bisa di jalanan ku ujang ayeuna. Taun abdi newak lauk tangtu anak abdi di lembur paeh deui. Kulantaran kitu aduh moal newak lah abdi mah moal maehan anak. Jawab Mang Kamin. Namun ujang teu wani nyewak lauk, jadi ujang bakal dicokot ku siluman. Sarta moal bisa balik deui pek teh pilih hiji. Mending ngalah lauk atau mending balik ka alam siluman. Nah teu aya pilihan sadayana wabot lah. Aki pancu ngahuleng lamun terus-terusan nyaritakeun kitu tangtu moal aya tungtungna. Mun geus kitu ratu siluman bakal ngamuk ka manehna, sedengkeun Mang Kamin teu bisa maksa akhirna pok ngomong leuleuh. Nya. Lamun ujang teu daek ngalah lauk mah ujung ujang kudu sadi hayam jago. Kumaha sanggup pikeun nyanganya sabab bongan itu ieu mung ieu atuh. Heuh itu ieu mung kitu. Susah jadina teh. Ambil hayam jago mah gantung meser ka lembur landeuh tapi naha kanggo naon gunana? Abdi mah hayang yakin heula cek Mang Kamin. Apaan keur ngagenjian caos jabongan ujang mah sagaya mung. Oh kitu mah atuh ari kitu tapi sanu baris jadi gantina. Nah saha kinten-kinten nu bakal dicokot ku ratu? Ih euy ngaki teu nyaho kumaha buktina we. Mah yakin lain ujang sakuliang sakulia warga. Tangtu nyokot nu liat. Ya teu langgung aki pokona di mah alim lah. Anak ulah pemajikan lebar ari beunghar mah hayang tetep caos mung da kitu. Ih, cicik ngalana nu kitu mah. Serius da mun kitu ka hayang abdi. Oh, kajeun, kajeun. Duh ayeuna mah nyangan hayam jago. Si meunang nu gede sabab leuwih gede leuwih alus. Engke mun geus meunang urang adeuh ka Kanjeng Ratu. Arita keneh Mang Kamin init ka lembur nu aya laneuheun imah kuncen.
maksud rek meuli hayam jago teka catur lidanan yangan hayam jago. Urang kocapkeun geus hasil. Tah, geuning hasil. Yuh urang ini sakalian, sabab mun teu buru-buru ini bising cilaka yeuh. Cek aki pancuh bari nangtung. Mangga kidap di geto sayagi. Akhirna mangkamin jeung aki pancuh tarapi kana di jugjug. Geus dariuk dina lukut anu empuk paladung aki pancuh ngukus barabat mapaykeun padudan. Alah, padudan na Bra Mitra. Ieu teh kumaha ngadongeng teh? Sanes padudan. Abun, abun. Mapakeun pamuka lawang hayang tepi ka alam siluman rek nepungan raja siluman. Muka cenah. Aki pancuh mungkasa jampe pamake. Reup manehna peureum kitu deui mangkamin. Manehna nurutan aki pancuh barang beunta deui kanyataan geus robah. Duanana aya di alam siluman langsung muruk ka karaton. Kasampak ratu siluman keur aya di deuhisan ku para penggawa. Sabada uluk salam aki pancuh jeung mangkamin arasu. Geus diuk meni meneko bangun ajri, kuguh ratu siluman meni mureleng ka mangkamin. Nu harita ngelet hayam jago cakakak seuri poknan. Pancu, rek naon mamawa manungsa ka dieu ha? Nanaonan mawa hayam ka dieu ha? Rek ngajak ngadu hayam jeung aing. Gusti leres pisan cim guling teh ngabantu jami ieu teh simun taya sanes di janggami. Urang cikarang teh anu nungahaja nepangan ka jambal Gusti sajanyangakeun upeti sakumaha biasana. Tak kitu Gusti. Mana nu rek disebakeun ku si kamin teh ha? Mun Gusti daya sanes ieu pisan bade disebakeun ka gambaran teh. Mangga nyangakeun hayam jago. Aki pancuh nunjukkan hayam jago nu dikelek ku mangkamin. Naon? Baru hayam jago ha? Tina naon hayam jago ge sabab kaula beuki. Yap kadieukeun kaula ngarasa bunga. Sabab bakal nerima hayam nu sakitu alusna. Ya yeuna kaareup salila 3 taun si kamin bisa neruskeun hirupna di alam manusia. Sarta harda badana moal aya kakurangan. Malah rek ditambahan tah kitu. Ratu siluman teu weleh ngagak-gak seuri matana buburilakan. Kamang kami nu ngeluh tungkul jajantungna ratung siga nu tutunggulan. Ari aki pancuk kacida bungaheunana terus noel kamang kamin bari ngahareup. Lepaskeun jang hayam teh sinya dicokot ku ladu. Mang Kamin ngagugu hayam teh dilepaskeun kelepar hiber ka tengah riungan. Cerek hareupeun ratu siluman terus kikiplik sarta kongkorongok meni lambat nakeur. Burilak mata siluman ngaburilak bangun galak. Terus mureleng ka Mang Kamin pok nyarita tegas. Yeah. Hayam jago ngajak tarung kain. Hidup ada ingin terang sungguh. Walaupun siya aing teu nanyakeun ka nyane tapi ngabejaan ka nyane yen hayam jago ngajak tarung. Ceuk ratu siluman bengis naker. Teu terang nu eta mah mangga we nyangakeun ka jampal Gusti. Nu tanggos langkung muninga kumaha kaayaan eta hayam nu saleresna nu. Margi abi-abi mah teu terang naon-naon suluh. Kitu teh mung darma ngandel. Ceuk aki pancu. Keun bae ku aing rek dilayanan. Cung aina geura parali. Urang lila-lila cicing di dieu perkara si kamin geus kaharti. Manehna bisa neruskeun hirupna di alam manusia bari ngagugulung harta banda. Mangga atuh sun. Tutas pangang ni kamit mundur permios nun. Cing geura parali. Aki pancuh jeung Mang Kamin nyaremah heula geus kitu mah unur ti hareupeun ratu siluman. Leos baralik ningalkeun karaton bari mawa hate nu lugina lantaran pangabakti ti Mang Kamin ditarima. Hayam jago ditinggalkeun di karaton siluman. Pocapkeun di perjalanan Mang Kamin kacida ngarasa reuwasna sabab ngadenge nu ting gorowok jeung ting jerit menta turun. Tapi aya oge nu ting cirihil seuri ting barakatak bangun gumira. Geus kitu aya nu gegeroan ka Mang Kamin sora jelas jeung tetela tumatak samar. Bapak,
Bapak tulungan, bapak tulungan. Cenah tinggara ropa temalan puguh Mang Kamin meninga jenghok. Terus ngareret ka tempat datangna sora barang breh ka tempo. Ayeun ulang-ulangan ngagupai sirahna aya di handap sukuna di luhur. Awak ditalian kana wawangunan di jeun bilik. Eta jalma saseret ka tempo ku Mang Kamin bertiga anakna. Bibir Mang Kamin geus ngarenyurek nemalan tapi kabur ditepak ku aki pancu. Kami namun hayang selamat ulah lu akil kayu orang balik. Sepuluh malirek hanung hidup adut. Nah, kawas kakarawe. Duh, waski sereng kaget deh. Sahan kegeruan kabitenya sadapun anak dan bapak-bapakan. Karunya ki, cek Mang Kamin bari nuturkeun deui manehna teu ngareret deui kanu kegeruan. Bobodak deuleuh mata kilak ada deh. Aku hayang kayaknya hirup tapi gagabah maneh. Jembe ulah ngomong, tuntut deun aki. Emang adanya yang balik lah tapi sahanu. Patinggara rotenya rahananya pun anak teteki. Mang Kamin kekeh nanyakin sabab hayang yakin kanu patinggara rit mentatu. Oh, jadi anak-anak ujang nunggus dibawa ke dia. Tapi kan bayu lah di pikiran sababnya mungkin sekali wat. Yuk, ini mah orang balik pusing kacang, pusing ngelat manteng. Jawab aki pancuh jong-jong lempang. Ya Allah, gusti baru pun anak. Barang cacat ngomongan kitu Mang Kamin jalan di sorang ngadak-ngadak jadi undur. Di langit kadenge gelap ting celegir alam asa runtag bumi alam tibalik. Kayan mata ketir jeng mata keung asa samar kana bisana asalamat. Pugu aki pancu ngarenyang terus nyarekan ka Mang Kamin. Nyari sia, eling teh sia Kamin. Tak gabah teh sia ngabado teh. Ngomong naon sia? Dasar jelema koplo kaya kanya ho sia bae ulah sia. Nah, naon kesalahan kuring aki teh jung-jung nyarekan we. Mang Kamin jadi kasar nyaritana ngarasa teu ngeunah dicarekan ku aki pancu. Sabab di rumah sasalah. Bayat sia, bae ngoboyo sia. Patong nyarita nu kitu patut teh. Sambung Kang Jeng Ratu bisa benyu. Jadi saya kalah akibatnya, matak sanghar sih akan negara. Mungkin negara hancur orang ketemuan, ratu bakal ngamuk. Cik aki pancuh bari molotot, bener-bener ambak naka Mang Kamin. Samemeh Mang Kamin emalan di geleger-geleger ayah soran upating jelegur di Jomantara. Ugu aki pancuh beki kehelen katara bengit na genu, panon semu berempok nyarita dei. Nah, dulu Kamin siah. Kayan jadi kil dulu, ayo lompat siah. Ngalau orang bakal silak aja. Berembeng aki pancuh lompat panghilana dituturkan ku Mang Kamin. Tapi kakarage sabar alikah ceger ayah nunga celegur deket pisan kuak aki pancuh ngagorowo. Waduh gak kabar siya Kamin dulu. Kain kabar erang ram jayau siya tegak belum kira-kira padul deh. Duh kuringnya nyeri ki duh ampun ki. Mang Kamin nemalan tapi sarua ngaharegung bangun ripu. Lantaran cangkeng asa potong bujur titunit kana tanah. Tadi sakilat ayam ngabanting klin teka rasa naon-naon tapi hati ngalenyap. Rup alam teh poek sakedeng jempling teka denge naon-naon lila-lila kadenge suara manuk nurecet di sarana. Angin letik ngahilibi renyah Mang Kamin harita bentak. Barang breh bis ayadina palataran di alam manusia. Aki pancuh ngajengjehe sisi batu tarang bancu nur Mang Kamin diu tapi bujur na asa remuk sabab ditedet tarik pisan. Thank you.
Mitra kaum dangu, hari tamang kami tului nyarita deh. Olah, ini saya deh di dia. Mohon gusti, alhamdulillah, selamat abdi deh. Cek mang kami nagerendeng lalaunan, manehna jadi ingat kana jenengan Allah. Mubalu karena mata kenyelengker alam siluman. Aduh, canggeng aing asa bodong nyeri. Cek aki pancuh bari mulia. Dasar manusia bangkawara tegak belgerasa rumah sia-sia. Ngomong naon tadi kami? Kira-kira deh siha. Aku naon hari aki ke kuring dengan hayang nyarekan wae. Naon kesalahan kuring datu tepuk-pukuk aki teh. Mang Kamin heran. Belat siha. Jadi emang cuman yang gagabah nyari dah jodoh. Tak hidup balukana aing jadi kabawa cilaka. Aing kabar erang jodoh. Untung dibalangkan ke alaman usaha balik deh ke asal. Kumasya mun kas kawah. Padahal deh. Kawah naon hari aki. Mang Kamin beki heran. Kabah gunung jodoh nunggah golak kambulan-bulan. Manusia ragu-ragu kalinya daging saja yang tulang bakal hancur jadi bubur. Cek aki pancu. Oh, gitu ay. Urang ay di mana ya? Nya jadi manusia sih, jung ramat dong. Untuk ngahli uangkan ke kami. Tahu yang manusia nyilakakan ke saraya. Aing dibalangkan kuratu siluman kali. Jabungan sih cucung lah kala tu. Ngomong naon tadi. Saha alah tu sih. Ki pancu molotot. Aina mang kami ngerti karena naon-naon nunggu dipilampah kumanehna. Oh, pada nyebut jenengan Allah, nanaon lepat naki. Itu mah pangeran sadaya alam, nunyiprakin bumi langit serang isina. Nah, maka itu menang nyerita kitu. Pancek minatu kuring, kita ada inu kawasa, angin ti Allah sahiji. Lepas ya, kami. Hayo mantong siya, mantong datang di kain. Itu si aki kalah kengamak. Aje nanti udah dititagim. Jadi titagim mau burung balik kuring permios, aki-aki. Mantong lupa wajot siya, balik dulu. Aki pancuh molotot. Nyarek dagis tebetah di jege. Mang Kamin ngaleos balik ke ngareret di kaki panci. Sedengu ditinggalkan gawena gogodeg bari kukulutus keheulin ka Mang Kamin pedah nyebut-nyebut jenengan Allah. Sedengken pikun di gunung karuhun mah pehen para mitra pantrang nyebut kitu sabab matak sangar ka nagara. Ari Mang Kamin pangnanya ho eling ka Allah mineng ngobrol jeng minantuna. Betok mineng medar riwayat alam dunya jeng esina sarta mineng nyebut-nyebut jenengan Allah. Jadi Mang Kamin teh geus teu maneun kitu mun manggih kareuwas acara pikaheran sok nyebut ya Allah ya Robi nurutan minantuna jeung anakna. Basa poe mimiti surup ka tukangeun gunung. Lembur cikarang kacida pisan muyungna lantaran kawas anu ngarasa sungkan. Kudu paturai jeung beurang sabab panon poe geus surup peuting tereh datang ngalindih beurang.
Hari kabi iting geus tutup tokona Ali-Ali Rohman nyimimin dariuk ditepas bari ngadaguan mangsa nangati. Kaun hari bapa mina ti anjing teu katinga, cek Ali Rohman nanyakeun lantaran taya bejana. Ngeunaan Mang Kamin anu memang inditna subuh keneh jeung teu aya nu nyaho iwati bi iting sorangan. Duka atuh Kang, da abdi kitu terang rupina mah balanya panginten. Margi angkatna subuh. Na bade naon kan? Nyimimin malik nanya kasalakina sedengkeun hatena sorangan ngerasa hariwang. Ah, moal naon-naon naroskeun wae atuh pedah teu katingal ti tadi. Barang keur gunem catur kurunyung Mang Kamin datang leumpangna meuni ngalenghoy kesa ngucur maseuhan awak. Matim polohok anu diimah lantaran ngerasa kaget ku datangna Mang Kamin. Nu tadina disangka balanya teh buktina malengo jeung dikawas anu meunang kareubas beungeut Mang Kamin sepa. Mulih di mana pak? Napa naon sapareus nurusu? Lah, tos di kota janggulin yangan barang dagangan tapi cilaka di perjalanan aya begal terus ngabeberi ka bapa. Duit murag barang teu kabawa malah mah bapa ge hampir cilaka ngan untung we bisa lompat tari. Para mitra anu mulia, Mang Kamin ngabohong pikeun nutupan kalakuan nu sabenerna. Pungguh Ali Rohman jeung nyimin reuwaseun ngadengi kitu, duanana colokok keur kitu torojo bi iting nyampeurkeun pok nyarita. Nah, murid-murid teuing balik teh Kang, aya halangan atuh kumaha kitu? Nya teuing aya halangan di jalan hampura we, lah sakitu malah. Sabar salamet awak ye untung Akang teh sarta teu katewa ku begal. Nah, ya masalah mata reuwas jeung bingung kuru kumaha nya. Aya naon Kang Kamin minasara reuwas teuing? Mohon pa aya naon atuh mangasaurkeun. Mana abdi tiasa mantuan sesah sakirang-kirangna tiasa mantuan ngemutan. Kieu jang baheula teh bapa kungsi aya hubungan jeung begal. Ngaran si Bahil eta begal loba anak buahna ditegasi meut. Sarta maranehna nyaho kana hubungan bapa jeung si Bahil. Ari tadi anak buahna loba tinggal rok ka bapa magarkeun eta dipenta tanggung jawabna cenah. Sabab kumaotna si Bahil maranehna nuding ka bapa. Mugianatna teh kitu, kulantaran kitu tadi kadenge saliwat teuing bener teuing henteu. Mana sakadenge keneh we dina ceulian ke peuting rek anu datang. Tantu minta tanggung jawab ti bapa, tak ieu nu dijieun susah teh. Sabab bapa mah teu hayang tepung jeung manehna teh pokona mah sieun kitu tah. Cek Mang Kamin daria pisan ngomongna. Oh, kitu gampil pasawios bapa mah teu kedah kaluar. Tumi aya nu gagedor mah teh napi anu ngageroan abdi bakal kaluar. Hayang terangna kumaha babengokna begal teh. Ali Rohman wani sumanget nyaritana manehna taya kasieun karempan estu gede wawani. Ih, ulah jang bahaya teteh kumaha mun maranehna mergasa ka Ujang. Keun bae antep teu kudu diwaro bising cilaka. Mang Kamin pura-pura padahal hatena bungah sabab eta nu dipenta. Sawios, Pak. Teu kedah hariwang margi abdi ge gaduh jejer kanggo mayuna nu karitu mah. Abdi sanes bade ngalawan sacara kasar tapi bade mayunan anu karitu teh dituleuman eusi hatena. Di deukeutan hatena manawi aya manfaatna. Maranehna bisa sadar kana kalakuan jahat tina kalakuan jahat. Daek narobah jalan hirupna ta eta nu dimaksud ku abdi teh. Oh, kitunya nuhun ari kitu mah. Geus boga cara nu mandiri mah bapa geser ka bumah. Nilu ngadoakeun muga-muga sing hasil maksud. Para mitra kacida bungahna Mang Kamin. Ayeuna kocapkeun harita teh para wargi sadaya kaayaan beuki lila beuki peuting. Jangkrik jenggang menireang, langit lenglang taya aling-aling bentang baranang tingkariceu. Mata kuaas. Dina kaayaan kitu, harita teh Ali Rohman geus diuk di tengah imah sabada mulang ti masjid. Anu harita kira-kira jam 9 peuting, Ali Rohman diuk sorangan di danu sejen mah geus sarare. Aing moal sare geuna ye. Aing moal sare. Peuting ge manaon salah namun tirakat nepi ka isuk bari sakalian ngadaguan bega anu baris datang ka dieu. Ceuk pikir Ali Rohman bari terus nantung suka ka kamar sarena. Lila geus bijil deui para mitra bari ngeupeu buku Yasin leutik sup ka kamar paranti nyepi. Da ngahaja disadiakeun ku Bi Iting keur Ali Rohman mun salat tahajud. Teu loba pikiran harita terus bae salat sunat dua rakaat. Prak maca Yasin meni husu teu inget kana waktu teu mali rek kana kaya di luar. Sabab geus biasa ngajalankeun kitu teu ngarasa beurat deui. Para mitra anu mulia, cikarang beuki jempling jalma-jalma geus tali brasare nu ngulamprang teh ukurona wungkul.
Kitu gengan opatan na peting etama hawa kacilati isna angin peting ahiliwir na mahan tiris nukir nyarari. Malah ma Ari Rohman geng ngerasa tiris. Terus erin hulama cayasin. Mulan sirahku anuk ngeraharada hanut. Red kena jam tangan ges pukul 12 kurang 10 menit. Ah, nyelam hula sholat sunat ken kewiri dan nepi kasubuh. Cek gerentes hatena terus nangtung sarta ngalaksanakeun sholat sunat 2 rakaat masih keneh boga wudu. Saterusna Ari Rohman wiridan meni husu peureum membari mantengkeun batin kana maha kawasa. Wiridan dibarengan ku hate ikhlas tumamprah kana maha kawasa. Bubuhan geus maranti pagawean kitu teu karasa beuratna ku Ari Rohman. Padahal pikeun jalma nu loba mah ku hudangna oge geus kacida hoream-na. Komo mun kudu dikir sapanjang peuting. Kira-kira jam 1 peting di buruan ainu lalumpang duaan. Pengeureun hareupeun imah nu saurang rarat-reret heula geus kitu poh uluk salam. Sorana teu bedas tapi kadenge kanu jauh. Punten. Punten. Senajep jempe nu kadenge iwati sora jangkrik di pipir imah. Di kajauhan kadenge sora koreak matak lalawang. Ari-ari Rohman ngaraneg dikirna lantaran ceulina kadenge nu pupuntenan. Tapi can wakane malan ditegeskeun heula kaayaanna kalayan yakin. Punten, kadenge deui nu pupuntenan. Bade kasaha nya, ceuk Ari Rohman bari neuteu. Bari tetep waspada para mitra sadaya. Aduh, kareusan bade kasalira abdi teh diutus ku dundungan. Kada mampakeun salira sareng teh bade mun tulung kitu. Ceuk utusan bari meloong siga nu geus nyaho ka Ari Rohman. Ari Rohman nahuleng sabab didaguan kumaneh nama beda nurek ngancam itohana. Tapi teu dipikiran, pok nanya leuwih daria panon melong kadua utusan. Mangga tu kalebet heula urang badanten. Aya naon nu saleresna saha nu miwarang ka Mamang Duaan teh? Aduh di wadian sur-sura lami sur. Sarana salira kada kabantuan margi parantos perjogi pisan. Aya nu kudu ditulungan kitu manawi. Oh, kitu teh heula atuh rek disalin baju. Ieu rari duyeuh. Ari Rohman kajero sup ka kamar palanti nyepi kop kana calana panjang. Tuluy dipake saringset naker kop di kana bajuhan. Rap dipake ari buku Yasin teu ditinggalin. Aya dina sapu kamejana Ari Rohman teu boga niat rek dibeja ka Nyimimi lantaran bisi ngaganggu kana keur tibra. Sanggeus tarap ti Ari Rohman nyampeurkeun di kautusan tea brub panto ditutupkeun pok nanya kautusan nu dua. Kudu ka mana kuring teh ayeuna kana naon imitna? Kurang mias kalau mau jujung curang kan tengah kuda. Nain kuda nanti itu di sisi lemur margi di rumah jalan hasil batu. Cek eta utusan bari nunjuk kabulah kalir. Ayu atu ngarah kalir nepi. Telo baca tur beratiwan arinit ninggalkan imah mangkami.
Ari Rohman lempang tiheula dituturkeun ku utusan anu dua tea kaayaan tetep ciga tadi estu kaya robahna. Ari Rohman jongjon lempang sarta tiloba pikiran estu para mitra pipikiranana percaya bae kana duaan. Barang tepi ka sisi lembur nyawe di dinya aya kuda meni tilu. Kalacat utusan anu dua tarumpa kuda ari Ari Rohman colohok bengong. Manehna teu bisa numpak kuda para mitra sadaya pok nanya ka utusan. Kuring mah teu biasa kudu kumaha atuh da moal naon-naon kitu. Moal mangawi geura tunggangan di kuda bageur. Sabentos biasa nyanakan jalmi nu teu pianu teu biasa tunggang kuda. Mangga bira tunggang. Serius bumi aya naon-naon abdi tangga baler. Eugah tu ari kitu mah. Teu loba catur para wargi. Gancang Ali Rohman mancal kana tonggong kuda barang tepi karasa gagaleongan geuk diuk beretek kuda lumpat gancang naker siga tumangih kareuwas ngan anehna Ali Rohman teu labu malah beuki tarik lumpat beuki tumaninah diuk sedengkeun utusan udua ngageneng Ali Rohman ti kenca jeung kakat ti katuhu siuk dituturkeun ku sora angin ngaguh ti kajauhan kadenge sora anjing nu babau tapi pikeun Ali Rohman teu sieun teu keueum malah jadi panasaran hayang nyaho nepi ka jucung. Tekung silila reg kuda eureun kaayaan dirinya geus beda pisan jeung cikarang. Ali Rohman ngahuleng gawe narara treret ka kenca jeung ka katuhu. Teu daek nyarita si Janu Kasima cerut utusan anu dua tarurun. Dina kuda leos kudana ari nit hideung naker, ari utusan melong ka Ali Rohman nu masih keneh tumpak kuda. Badan teu sedugi sumaheura lungsur, cek utusan. Oh, geus tapi di mana itu na? Geuning asa aya di kerajaan. Nagara naon itu utusan? Ali Rohman tumanya kituna teh bari turun. Leos kudana init siga nu geus hideung. Ieu nagara teh sungun. Nagara karuhun mangga ayeuna mah urang adeus ka Kangih Ratu, mangki parantos lami ngantosanun. Utusan ngajak ka karaton puguh Ali Rohman reuwasi. Tapi teu loba omong manehna nurut, harita keneh laleumpang muruk karaton nu dijaga ku Bulang-Bulang. Sabada uruk salambus ka jero ka sampak Ratu Siluman keur diuk dina korsi. Panon melong kanu kakara datang geuk utusan dua dari. Ali Rohman nurutan manehna ge sopana keur ka cucungah ka raja. Nun Gusti, tugas parantos dilaksanakeun manganyangakeun ieu nu ti sakarang teh anun. Cek utusan cong nyembah. Bagja utusan. Syukur syukur pisan junggra mundur maneh. Geura reureuh di tukang. Cek raja bungaheun pisan. Utusan nu dua nyemah meni bareng leos ini teu malirek ka Ali Rohman anu olohok teu ngartieun. Tapi untung buru-buru ingat kana kajadian geus kaliwat basa datang ka nagara Siluman Monyet di Gunung Parawi. Bagia jeung anan om. Bagia. Bagia sumangali. Ratu Siluman sopana keur ngomongna teu barangasan jiga biasana. Ali Rohman cengkat lalaunan terus neuteup kana beungeut ratu pok nyarita sopan. Hatur nuhun Kangin Raja gatambi pisan. Nuhun raga tarima mah. Heh ajeng aya dong. Kulan ya abdi. Ali Rohman tetap sopan sok sanajan hatena ngarasa heran akhirna mah jadi panasaran. Ajengan, wawuh ka kaulan teu? Teu margi tepang geuna we ayeuna, na badaya pikeur seuneu naon atuh ngangkir ka abdi. Sasaur utusan mah abdi teh dipuntangan tulung, na kedah kumaha abdi teh Kangjeng Ratu? Cek Ali Rohman. Lain kitu ajengan, lain deuk dipentangan tulung, tapi anu sebenerna anjeunna ngahaja dionang ku kaula ka dieu. Ari perluna aya tepikeun ka anjeun, ngan anjeun perlu nyaho ulah ka kaula. Yen kaula lain si itu si eta, kaula Ratu Siluman di negara. Ratu Siluman, Ali Rohman ngajenghok rewas panona melong. Benar gitu ajengan, kaula Ratu Siluman. Mun gitu cara nama kuring teritipu atuh. Ali Rohman jadi kasar nyaritana jeung di dadana ngagulak bakat ku keuheul. Benar ajengan. Anjeun kapaksa ditipu sabab lamun ku jalan kitu dan wane basal hasil paling utusan kaula bakal cilaka hampura sabab kaula geus nimuka anjeun mun sabenerna anjeun teh teu boga dosa ngan sagala kababawa unggul
Cek Ratu Siluman si Ganunya ngaku salah ke Ali Rohman tapi taya gunana dages kitu jadinya. Ngaso deui para mitra sakedap pulang ngaso. Tipu ku siluman Ali Rohman nyarita deh. Ah, tena naon rek nipu ngabu bodoge sabab keur kuring mataya rugina. Tapi rek naon atuh panganyokot kuring deh. Aya perlu. Hari ajengan wawu jengaran kamin deh. Ugu, wawu mah sabab metoha kuring. Nyaho kena lalampahanan deh. Nyaho, tapi tenyaho kena urusan jeng anjeun mah. Kajeun tenyaho mah. Aina ku kalau orang diberi nyaho, sanggan anjin jen nyaho. Si kamin sanya nabuka hutang, kakaula hutang lain seerti. Mangrupa harta banan uka cida lobana, serta digugurung di lapisan. Si kamin diberi waktu 3 tahun kukaula, lamun ges 3 tahun manena perumah serahkan badan sakujur kakaula. Inang kaker pamayar. Tapi manena tetap petakinan di alam manusia, nyahir nama serahkan jadi anak. Ditungtut hiji-hiji akhirnya ges peyak tilu. Aina geus tepi kana mangsana mayar, manehna mung mayar. Sabab betah kana di alam manusia dipenta pamajikan anak ulah, dipenta anakna ulah, dipenta minanduna ulah, incuna ge ulah. Nu akhirna kaula ngutus ka punggawa sangka nyokot caos. Sabain weunang kabarengan anjeun ka bawa. Wayahna anjeun kudu daek jadi caos. Pikeun mayaran hutang si Kamin salila 3 taun ka tukang. Da kitu nu jadi sababna. Kumaha kaartina pika dieu? Cek Ratu Siluman nerangkeun kalayan jelas atuh meningare nyag Ali Rohman. Sabab ayeuna mah yakin yen mitohana teh munyung ka Siluman ni Gusti Kabalan Iblis. Kaarti mun kitu mah jadi kaula teh dipake mayar hutangnya. Ya bener. Anjeun jadi pamayar hutang. Sabab mitoha anjeun boga hutang teu daek mayar. Anjeun pikeun gantina. Tina naon kaula mah ikhlas sabab keur ngabelaan mitoha. Hutang mitoha saura jeung hutang kaula salaku anakna. Sabab mitoha ge sarua bae sasat kolot sorangan. Teu naon-naon, hutangna rek dibayar ku kaula. Ceuk Ali Rohman tegas jeung tatag nyaritana kaya kasieun. Kakak-kakak Ratu Siluman Seuri ngarasa bagja geus meunang deui jalma. Bagja teman kaula bunga mun kitu mah. Ulawa ka bunga, ulawa ka seuri sabab kaula aya pamenta. Mun anjeun bisa nyumponan pamenta kula, tangtu kaula bakal nurut kana kahayang anjeun. Naon pamenta anjeun? Pok caritakeun ajengan, caritakeun ka kaula. Syukur mun daek ngadengekeun, ku kaula rek diomongkeun. Sabab geus diajam ti anggana ngan pamenta kuring teh panjang. Ya geus dituliskeun dina buku. Kusiwal Ali Rohman ngabijilkeun buku Yasin tina saku bajuna. Kalayan tirarat reret barabat macakeun surat Yasin ditarikeun sangkan kadenge ku Ratu Siluman jeung Ponggawa.
can ge tamat sakaca geleger-geleger ti jero nagara siluman loba sorati jelegur jagat asarek runtag bumi asarek tibalik mung hanya kala waktosna kabujeng saya. Kumaha tu para mitra terasna idongeng mangga urang teraskeun enjing, carios nyamung juduna hayang beunghar ka